Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun barayana Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillahnya baraya ku danget ayeuna urang masih dipaparinan kesehatan, kemudahan, kelancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahnya baraya suasana di kebun pakuan seperti biasa, sunyi dan sepi itu. Walah, masya Allah. Dan keadaan saung oge baraya tuh, wah seperti biasa, sunyi dan sepi. Duka kemana ya Kang Haji Channel nanya baraya, aduh masya Allah. Tapi dapur nama ketinggalan mah ngabul tuh barayanya. Nah, kurang tinggal ya Kang Haji Channel, duka kemana ya baraya. Waduh, itu gening baraya. Nah, aku cuprakan menuju pada ibak, bukan menuju pada nah itu ke baraya Kang Haji Channel. Wah, bawa rek mani ya baraya ya tuh. Wah, karena ya Haji Channel teh ya kurang ngawasu kangkung baraya. Wah, enak orang gaskeun barayanya lu ngawasu kangkung gini. Assalamualaikum Kang Haji. Waalaikumsalam Haji. Aduh, nah aku kecuprakan dina balong Kang Haji. Oh, jadi pami kangkung BCT direndam gitu Kang Haji nya. Oh, tuh baraya beres panen kangkung deui cenah baraya ieu teh si kangkungna teh diwasuh heula ka dieu baraya tuh cenah sepados bersih. Aduh, ya Kang Haji Channel wae nya baraya tuh tinggal aya mah pakai ikat baraya ya. Tuh cenah pakai ikat mah Kang Haji Channel teh baraya, masya Allahnya. Orang doakeun Kang Haji Channel ting sehatnya barayanya, masya Allah. Oh, baraya tinggalnya, wah, masya Allah ya Kang Haji Channel baraya. Wah, mantap ya. Habis panen, biasanya stok tosok terbitnya nyuh ya tuh habis panen baraya Kang Haji Channel nya. Kene pedas baraya teh. Hola. Oh je ulang kalebak je. Mereka mana Kang Haji? Yang cair. Saya. Oh teh cai saat nya. Oh ya siap-siap Kang Haji. Oh baraya. Saurna Kang Haji Channel can bade kalebak ya teh. Bade ngalareskeun cai baraya. Wah, tinggal ya. Haji Channel. Oh iya menat baraya gini cenah tuh. Nah menat Kang Haji teh. Menat ya teh. Waduh. Baraya tinggal ya. Menat cenah baraya si cai teh. Kan ku Kang Haji Channel di beres-beres baraya ya. Tapi tos ngenyo Kang Haji. Atot namanya. Oh tos ngenyo. Wah biasana baraya pami tos ngenyo masuk mah gablay. Tapi ya mah tos ngenyo langsung semangat baraya. Masya Allah, masya Allah. Oh barayanya suasana di kebun pakuan baraya. Wah masih asri baraya, masya Allah. Aliana ya. Wah aya baladna tuh baraya ya Kang Jae ngalikeun baladna ya. Wah, jadi sami baraya para petani ya teh baraya ya. Wih mau mawa arit anu hiji mah, anu hiji mau pacul baraya tuh. Oh malah naon Kang Jae? Oh sampo baraya. Pakai bini di tancepkeun deui mah nya. Oh tancepkeun cenah baraya teh. Jadi si tangkal sampo mah baraya tinu daun, tinu batang jeung tinu bebeutihan ge kaala sadayana baraya hi tangkal sampo mah ya. Oh. Ai sampo sabaraha tahun sakali teh?
Oh genep bulan tuh baraya cenah sampul mah genep bulan sekali berarti dina setahun 2 kali baraya. Wah tinggal kayaknya. Oh baraya tinggal yo kayaknya ya nuju mah gilir ular gilirkeun cai baraya ya teh Kang Haji channel teh. Insyaallah baraya kieu kagiatanna Kang Haji channel baraya. Masyaallah. Aduh baraya gitu sah baraya Kang Haji hebat. Baraya tak kami. Sama ya aduh ini salmetna Kang Haji channel baraya jadi ayah bijil tidinya ya Kang Haji hebat tuh. Aduh Masya Allah baraya ya. Aduh Masya Allah barayanya kalau nolos ganti saha ay bakti Kang Haji Eman baraya. Oh Masya Allahnya lah gitu baraya suasana di kebun pakuan mah aya we baraya pika seureun teh nya Masya Allah tawana. Nah kok kitu na ka baraya Kang Haji channel ge mugia ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dipasihan kasehatan, kemudahan, kelancaran dijalemerkeun rezekina nya Masya Allah. Tuh baraya tinggal Kang Haji Eman mau pacul Kang Haji channel ge mau pacul baraya. Tuh baraya ya tinggal Kang Haji channel sareng Kang Haji Eman ya. Tarik Haji Eman. Oh, tinggal tuh cai channel tuh. Bawang anjing lagi popokeun tadi kitu papan jagung. Tuh bari ditanam jagung cenah baraya boleh gitu. Masya Allah ya. Haji Eman ya. Wah. Ini bular gilir cai baraya Kang Haji channel tanya Masya Allah. Terus di mana Haji Eman? Oh barang siar tuh tiga. Bare mikat cenah Kang Haji Eman mah baraya. Aduh Masya Allah. Aduh Masya Allah baraya lah. Aya aktivitas Kang Haji channel menuju ngagilar gilir cai cenah Kang Haji Eman bade mikat lamanuk baraya. Oh. Yo baraya na Kang Haji hirup mah kudu kieu ulah sulit ningali sim abdi Sim abdi naon Kang Haji? Macu ya. Oh macu cek sangora Kang Haji. Iya. Oh, kumati ieu ulah di sawahan ku abdi mah bade digarap deui lah. Oh. Bade tanam palawija pangintennya. Ya tuh cenah baraya saur Kang Haji channel mah hirup mah ulah sulit hate cenah. Goreng sulit hate teh. Tuh goreng cenah. Goreng sulit hate teh. Kira-kira eta mah nya dia sap perluna. Gitu Kang Haji. Nuju ngopo cenah jadi goreng anu gaduh sifat sulit hate mah urang teh erek sakumaha oge ulah gaduh sifat sulit hate gitu. Oh mari belakang jagung sih ya. Tah panginten sakitu heulanya baraya aktivitasna Kang Haji channel dinten ayeuna. Pokona mah ka baraya-barayana Kang Haji channel tong hilap seueurkeun rasa syukur. Saur Kang Haji channel ge kade cenah anu liwah mah waktuna dijagi perbanyak sholawatna insyaallah pasti ku Allah ge dimudahkeun dilancarkeun berkah sinareng lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.